La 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 la. Garing euy. Lumayan pamajikan aing pasti atoheun ya. Tinggal dibengket nengon tali jadi. Gimana talinya euy? Lalan heula nengon tali. Di sawah mah cara pesan nih. Digulung reungit ini mota. Ieu. Ini suluh saha euy? Lah. Lumayan aing euy. Des, Hei, aduh, keur gawean euy. Keur mikiran PKR wae. Lemah sudah mana mah. Lemah. Heeh. Tas di mana mana berangkas gitu? Des, boga duit teu? Aya, ek rokonaeun ki. Biasa nu murah ya, padu bisa ditukeran tah jeung ieu. Tukeran jeung naeun? Suluh tah aing. Jeung suluh. Heuh, itu boga duit pisan geus di lowong aing geus di sawah. Aduh, anjir. Kagak tuh bae, tapi asal rokok we nya. Ulah nu mahal rokona, aya jeung suluh mah. Heuh, sokeun bae atuh padu udud bae aing ti isuk di sawah manyun ni karesel aing ya. Tumben maneh menang suluh loba di sawah. Ah, pan aya nu geus nebang geus tadi. Rokok ieu we nya. Heuh, kajen lah. Heeh. Nuhun nya. Ya, siap, siap Ki. Aing tuluy balik lah. Ya, nuhun. Aya keur ngadaweng di Nah, lumayan itu dijual genan euy meunang kana 30-an mah sakieu genan. Deh. Masuk aing ka mana ieu? Pan aing teh tadi teh ka dieu-dieukeun suluh aing teh. Hah, ieu mah aya nu ngabatok ieu mah jauh. Anjing teuing. Si anjing ngasih gas suluh aing tuh di warung si Didis. Amannya dibadok ku si Didis gitu. Ah, goblok. Ya Allahu Akbar Didis maneh. Didis, nasi mama suruh aing kitu bebeja heula kunyuk. Nah, ieu mah suluh aing. Suluh aing kumaha aing sia? Suluh aing di si Aki ditukeran ku rokok sabungkus. Ieu mah suluh aing kokok. Aing teh capek-capek aing Ieu mah ngumpulkeun di nu kebon. aing. Nu aing nu aing nu sia. Nu aing. Eh, Koplok teh. Bang Ron. Ah, Eh. suluh aing ieu mah. Ah, keur mah warung aing ti iseun, ditipu deh ku si Aki. Eh, aing aya di eurat geura. Malam minggunya bagian apel kasih bebek. Ngubah ke kawali eueuh duit. Ah. Set. Eh. Kunaon dek? Keur naon keur naon. Kacirina ieu keur naon? Keur macul. Keur ngumbah ngarti ieu. Mun dadaek kanan ngumbah tuh. Muruh-muruhkeun atuh ka lanceuk, Dek. Eueuh tuh duit lah. Urang teh tas ti kawali ang tarutup pangumbahanana. Heeh, ari kitu mah geus we muruhkeun ka urang atuh, Dek. Daek itu ang. Daek aing mah daek pisan ning. Gampang masalah eta mah ari daek. Bener. Heeh. Sok aing gas. Lumayan euy. Mana tinggal tuh diambil aing semangat ya, Dek. Sing bersih. Heeh, gampang. 50 nya. 100 atuh depan maneh teh tas balik jalan. Oh iya atuh pokona nama sing bersih pokona Heeh, siap. ulin. Heeh. Heeh, terima beres pokona mah, Dek. Lumayan. Cepet. Dat, duit yang jajan 100. Mang, nah ieu motor Mang Wandi kumaha kumang? Oh, karuhan aing aing keur teu parurun teh main teh titah-titah wae. Mang Wawan mah. Atuh kumaneh teh nya asa pangubahkeun can? Teh diburuhan ku Mamang. Buruan sabaraha? Jajan mah lumayan, eta teh aya 20.000 ya. Heeh, aya duit mah hayu lah. Sing bersih ya. Heeh. Sing lain jeung heula. Lumayan 20.000 ge. Ya. Sing bersih ya. Heeh. Sok. Lumayan 20.000 diulin ke euy. Iksan, ari Ang Nurna ka mana ieu kalah jadi kumaneh? Itu tuh, urang pangnulikeun ngumbah cenah diburuhan 20.000. 20 kumaha Iksan? Urang mah ngaburuhan ka lanceuk urang ge 100.000 na 20 kumaha ieu maneh? 100.000. Ngomongna ka aing mah 20.000, naonan ieu mah. Pembodohan ieu mah. Hoream aing mah Naonan kumaha? Ieu anggeuskeun heula keun ngumbahna. Ah, aing si goblok lanceuk aing ka mana teuing? Iksan. Ku coba merenungi. Aku seorang diri. Anjir. Teka maning wong kene lah ke priwe bok bok. Sia ngarti bahasa Jepang eta. Bahasa koek anjing eta urang di Jepang naon Jepang. Kebeneran aya mana euy? Hah? Ya, Arab ngapa kowe nanti nang kene? Waing cu waing cu. Ya, ya, ya. Aing teh keur hayang kadu. Hah? Hayang kadu. Mana daek teh? Pangmeulikeun kadu ka Mang Oni nya. Hah? Pangmeulikeun kadu ka Mang Oni duitan nu aing teh aya tadi 50.000 di maneh. Meulikeun we kana kadu dua ka Mang Oni nya. Siap. Heeh. Tungguan aing. Heeh. Waing. Waing. Teh sabrok ndake ngomong mudeng-mudeng. Kowe wis urang mangana mari kana. Layu. Buru. Priwe cok. Sih. Wis loro kali ki congore ieu kesetut karo gitar ke priwe. Modal. Nah, mana sih Modal, balik modal. atuh. Iki lho wis nyanyi maneh. Kalau ku seorang maning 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 iki lho. Teka maning wis wong ngene lho kepriwe. Ya Nur cenah anu biasa mah eueuh. Ya. Naon Aya ge anu luar biasa. Naon maneh? Apa maksudnya? Kadu sia teh. Ya. Naon ai sia ieu mah tisu goblok. Hah? Aing teh nitah ka sia teh meuli kadu, ieu mah tisu. Ieu mah tisu pagi kokrut anjing lah sia mana naonan meuli nu kieu. Sia mah ngerakeun pisan. Lah, kok nggo si Joni ke? Si Joni rika meleot apa kepriwe? Nggo Pan aing mah kade ku maneh ge tadi aing nitah meuli kadu ka Mang Oni, ieu mah tisu paragi si Joni sia mah. Ah, Ya, emang Nur mudeng kowe. lanjut ente. Lemah. Lemah-lemah kunyuk sia tah lah. Coba balik sia lah. Yo ah, melayu bae. Sabrok ndake.